Sebelum Bulan Kang. Sebelum saumuran maneh teh geus pantes ya teh ayeuna teh geus kawin. Lain ngan ukur hayuh nginan ketepel. Ari maneh apal kumaha carana kawin? Apal Kang. Cik cik sia. Kumaha ari carana kawin sia sebelum? Menurut buku Tatang Sutarmin, anu ngaranna kawin nyaeta tinggal dibawa ka kamar, laan calana awewena, porosot kencang sutna, tah. Geus kitu kumaha carana sia sebelum? Cokot cangcutna, jieun tepel ku aing. Kapayun sia sebelum. Nuhun Kang. Nagog. Cik anjing. Siap dasar belaguk. Menurut Tatang Sutarmin, Tatang Sutarmin, cik anjing sia mah goblok. Minta minta halal saya. Tenang, tenang.